kita di UNASKO ya, di Radio Cimahi. Tadi pakai buang. Woi. Mau sekali. Sampurasun wargi dhuwur paraya sadayana tepang dangri sareng desa bebas. Kalau ngeganggu di tekot enggak apa-apa. Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari yang nyarios kun lalakon kahirupan mang sapi hari katana. Oke. Dari bayu coba rekam grafiknya untuk. Nyarios kun lalakon kahirupan mang sapi hari atanapi kabahulaan. Kumaha dalaraman para wargi sadayana atuh mugi aya dina ginanjar kawigatingan. Assalamualaikum wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur paraya sadayana tepang dalu bisa sinuhuring mangkian dina acara anu maneh nyaeta dulur para karuhun lalakon nu bakal diguar dina di pedaran hapunten anu kasuhun bilih hayar enggeul dijauhna ka ciri gunung supata ngajungiri ngawawa asan keur lumampah.